sia. Si anjing. Sugan teu moal nyusul. Aduh, pada ditinggalkeun ku elep teh si goblok ieu. Alah aing. Tadi nama hayang tenang hirup teh aing. Datang sia mah asam lambung naik deui ieu. Wah balik anjing ka. Kunaon? Hah? Kunaon? Kunaon kunaon anjing ti baheula ge pan apa budeg anjing teh. Wah teuing cager. Ah, nepi ka kiamat ge moal cager-cager. Ceulina di beton jeung goblok. Iya. Alah ketek ka aing nanya. Kumaha? Saha nu maot anjing. Klasik anjing teh. Bapak maneh maot ubaran ku tutut. Ah. Hakan tutut jeung balongna ku sia. Wah, geura tepung geura. Budeg jeung goblok.